Nih, sudah. Hai, Bel. Woi, sudah nih. Kurang. Hai, kurang. Ya mah. Udang Hai, udang itu sok. Woi. Hai. Ya mah kurang ya. Aduh. Woi, dari ya rasakan tegar puting. Ya. Aduh loba gangguan. Non dia ge ngarasaannya keur peuting. Ih, anjir sarua mik. Ayo gebrek-gebrek doang gitu nya tadi luar. Ayo gila ya tadi. Oh, wah aing teu karasana naon jeung. Bah, teu dia mah ieu dong jelema paehesna. Oh, dia main segitu di dinya. Aing ririr jam 2:30 ieu. Gadabor ka dia bilang stop dong. Gadabor. Stop. Gadabor. Laju aing rilir deui tas 4:30 nya begitu keluar. Wah, bas we dia. Oh, aing teu karasana naon. Dia mah ieu hes ngateur ngabugang bae. Bangus di gemrong haro ge anteng bae dia mah. Kudu diletakan anjing dia mah anteng bae. Dia mah ngarasana anu gede-gede nya. Oh, Aing mah bol peuri. buah modern dari nya, ha? Kuda ria aingnya. Si iya ya. Bor-bor ku aing karek disingsetkeun calanana. Geus teh kecicing. Tuh, cek aing naon dia. Benernya. Orang main keruput tah, muka sarariun. Nya di gembrek-gembreknya ya. Dia meregembrek yang Ayo bang tanggal teh. Kopas gitu dia. angkanya. Ngojah ya aing mau teu karasana naon. Alah aslina. Dia mah pae ieu. Ayo sekolah bat dia maya. Orang main segala ayat kursi, segala jampe modal dibacakeun saking ku panik tah. Atau aing mah saumur karek aing nu wani ngagebrek gitu nya. Heeh. Namun di jelema mah nu ngagebrekna tebas ku aing mah. Panen ditaong dia mah. Boro-boro nong dia main dulu kangkangna geus kuat. Anjing teu aing mun kuat. Aduh ieu urang mun balik ya bakal aya gangguan deh moal di jalan ya. Teu soalnya kan orang bener-bener geus ngarangal mun ngarangal kamu. Atuh masalah rejeng teu nama aing mah teu nyaona naon mik. Ja aing sopat kali ka dieu teu kunaon tapi nu keur peuting ieu. Sapeting ieu lah urang. Ih, Ya karek mangiannya ya. mau aing dulu dia mah. Ih, Wah aing dia bae gelanya. Padahal sering ka dieu ho. Mun kuat ai ku kakarak mah nya atuh komo aing. karek aing eta beneran. Kakarak nanyak gunung kos kieu. Biasana ge nanyak pamajikan bae aing mah. Calok nanyak gunung. Dan dia malah juga kena perhunjutan bae aing mah. Mentang-mentang bawa pemajikan. Masa kali kali itu mending urang ieu kumaha carana urang bisa balik aman, gangguan naon ieu. Deng hai. Tah, warna naon ieu? Ada masalah cek nih. Amri Pak. Itu dia sawara. Aing kemana? Aing penting kaki teh bawaan. Iya mah. Aing kemana ya? Lah. Ini pertigaan kemana ya lah? Iya mah. Bos, kemana ya? Pohon di dianya. Aing mah. Mana sarariun kieu da. Aing tahu jalan ieu mah. Atuh kumaha yang sobat kali ongkok ka dieu gahil? Aing berangkat ieu nih. Lah. Aing mah geus lain sawajar ya doh geus. Deul belum punduk ieu. Nih rai beti mimiti urang mangkat di ditu ge. Orang kendang ya. Lah. Semoga sawara gamelan teh. Oh, dia main di mimiti urang di ditu ge. Rai bebul punduk ge. Dia sih kemarin nyerenteng kaki teh eta. Atuh sugan aing moal kieu ieu. Dia mah ieu gagah bae jeung. Atuh biasana ge aing sok kitu ieu kena aki-aki eta mah. Iya. Anjing. Duh itu. Oi. Itu dengar tuh. Astagfirullah. Astagfirullah. Hei, geus cai mah kumaha cara lu ngentep bantuan
Gen, nu jelema pinter deket 5 orang teh gen. Atuh kira. Atuh lain ieu geus pulintir. Jadi dia bukan nomor anu misalkan dia gitu. Wagarok. Oh, wagarok. Asaing mah aya yeuh. Masih geura digebel. Misalnya. Geus geura gebel. Moal enak yeuh kumacarana urang kudu geura bisa balik yeuh. Geura angkat yeuh, geura angkat. Nah, nu diangkat. Iya, geura. Geus geura gebel he. Moal enak yeuh cara mau bisa balik. Ya geus diangkat geura ngomong ya. Buat ngomong aja yeuh. Saya wah gaceng wah. Jebul kontak tulung. Hayu melan aku bisa. Saya gaceng. Kala capek heula ti dieu. Aduh, lagi capek ya suruh bae. Ngapain? Pugu dia mah ambekan aing mending geus Senin Kemis. Kesang mending geus kana jubur-jubur aing ya. Oh, makana geus eupeul bae heula ti dieu ya capek keneh. Atuh dasarna aing capek. Atuh lamun orang dekat itu budak moal bisa balik ya, Wak. Atuh budak mah ku kancola bae gegabah. Nyaho jelema kitu kabeh. Aing naik gunung. Pokona malun pagi mah ku aing cabokan ke hiji-hiji.